Ari ka masyarakat citah lockdown, citah menjelog di imah. Ari pamarentah tidak longok dong. Apan bingung deuleung nya. Kahirupan-kahirupan mah da perlu dahar. Ayeuna teu meunang usaha, dagang sepi, da eueuh nu mareuli. Tamah deui panggung eueuh. Eueuh nu buburuh telekin-telekin acan garewek. Lah, aing geus nararasib teh kieu. Tah nu kieu nu disebut sudah jatuh tertimpa tangga teh. Matak bingung kaluar sieun corona. Cicing ngajelog di imah kalaparan. Kaluar paeh di jero modar. Aing marah subaha we. Bungan batur menang bantuan ai dewek hanteu. Kaum gaji deuleung. Cicing di imah oge dah dibayar. Coba dewek. Saan merek mayar? Tunele. Heup aing kitu we aral.